Lah geus penting ngaji ge moal bener. हमको हमी से चुरा लो दिल में कहीं तुम छुपा लो हम अकेले हो ना जाए nya gitunya ya seri teh ngarti berarti ngarti ente atuh teu ngarti mah sarua. Tapi mun kitu mah teu meunang pahala nih. Ganti kunaon? Sholawat. Ya Nabi salamun alaik. Ya Rasul salamun alaik. Ya Habib salam salamun alaik. Salawatullah Allahi alaik. Sarua? Sarua henteu? Ngan bedana mun ganti ku salawat mah menang paha. Tidak ada orang yang bahagia di akhirat nanti kecuali orang-orang yang berjumpa dengan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi sallu ala nabi sallu ala nabi Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Atuh lamun hayang panggih jeung Kanjeng Nabi mah disebut nama Rasul jawab dengan sholawat sallallahu alaihi. Pengen tidak? Pengen tidak? Kan syairnya saja ada. Khairal bari cek Gus Muapik cenah nu mahal Habib saya teh gogogogna. Jadi daeknya kudu mahal dah bisa gogogog. Nya heueuh atuh. Nya pada apa Habib saya mah kitu. Khairul bari pan kitu. Betul? Atau kieu. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ada Habib saya mah kudu kitu. Lamun berarti lain Habib saya. Betul Pak? Khairal bariyah, wahai makhluk terbaik, nazrah ilayya, pandanglah aku. Karena orang yang dipandang dan memandang wajah mulianya Rasul nanti di akhirat, dia adalah orang bahagia. Berjanji mengatakan kalau mahalul qiyam, man ra'a wajhaka ya Sa'ad marhaban marhaban ya Karim ma'al walidah ini marhaban marhaban semua marhaban nur al-aini marhaban. Ditinggalkan jadi tebal ega. Halo, curiga tara marhabaan aing. Osok marhabaan tara. Osok. Oh, sok aki-aki. Bari nu geus pikun. Ki-aki pikun. Daerah Kerawang, Pak. Daerah Kerawang khususnya wilayah barat itu ada tradisi. Kalau syukuran itu kadang-kadang karena memang daerah pantai banyak kelapa muda. Itu biasanya bawa kelapa banyak Pak, dijajarkeun, papas luhur handap, terus make nyere, make di benderaan, duit 50 ribuan, 100 ribuan. Saya pernah ngomong, Pak, artos nangke jeung abdinya, ulah ya gimana nginjem. Atuh cek abdi rek naon sia teh ngabenderakeun duit, ai rek dibikeun disodakohkeun nya. Tapi pernah Pak, dulu zaman dulu itu direcehkeun Pak, 100 ribuan, 50 ribuan recehkeun jadi 500-an gopean. Nu marhabaan aki-aki, kacau Pak.
Jadi tepungu marhabaana bungah teuing rek menang duit gope teh. Yar habibu yar gope. Ah teu balik ceng. Mata engke mah ulah aki-aki atuh nu marhabaan teh. Nu ngarora, betul. Nya aki-aki ge ajak. Tapi ayo pelopori hari ini tradisi-tradisi yang baik dilanjutkan oleh para pemuda kita. Insya pengen jumpa Rasul tidak? Pengen. Kalau pengen satu tadi itu Pak apa disebut nama Rasul jawab dengan sallallahu alaihi wasallam. Kedua berjamaah dalam rangka memperlihatkan, dalam rangka menjadi tanda iman kita yang sebenarnya kepada Allah, berilah kepada Allah, la ilaha illallah. Maka sholat yang 5 waktu yang harus kita perhatikan. Betul, betul. Penuhi masjidnya. Makanya Pak, halal bihalal saya katakan tadi, ini motivasi untuk kita bagaimana kita meneruskan apa yang sudah dilakukan kita, kebaikan-kebaikan di bulan Ramadan. Bulan Ramadan Pak, alhamdulillah masjid penuh. 3 poe. 3 poe da aing ge nyaho. Geus leuwih 3 poe mah geus eueuh deui. Betul? Awal Pak saya yakin masjid sebesar ini pun bisa apa? Bisa penuh awal Ramadan. Betul? 3 hari lewat kembali seperti semula, mengalami kemajuan. Beki maju jajaranna beki kosong. Nauzubillahi min. Dilanjutkan Pak, tapi paling tidak Pak, orang di bulan Ramadan semangat untuk ke masjid. Orang di bulan Ramadan mau bangun malam, betul. Orang di bulan Ramadan mau tadarus. Nah, lanjutkan. Ini yang dimaksud salah satu fungsi halal bihalal. Ayo motivasi kembali kita. Ramadan sudah berlalu, tapi pendidikan bulan Ramadan harus kita teruskan. Betul. Karena apa? Ulama mengatakan begini. Orang rajin sholat duha, lalu usahanya maju. Pengen tidak usaha maju? Usaha maju hayang? Gampang, dagang cilok atau dagang es hek dina gerobak didorong, insya Allah maju. Jarang mundur. Betul? Maksudnya perusahaannya maju berkembang. Betul? Kalau mau berkembang ya jualan kembang. Orang rajin duha, perusahaannya maju, bisnisnya maju. Orang rajin tahajud, lalu di kalangan masyarakat ia dihormati, disegani, pangkatnya naik, karirnya melesat. Kata ulama, itu balasan yang kecil dari Allah dari kebaikannya. Kecil Pak. Jalma ngadoaan cai dibikeun tuluy cager jol we kopi. Aing masuk ka mana wae. Atuh ayeuna mah rek ngomong lain rek ngopi. Nuhun Kang. Nuhun. Mani sagelas gede. Disangkana aing teh meureun pompa air. Halo. Halo. Jalma Pak wiridan tuluy aya jalma gering, aya nu menta cai, dijampean, ditiup, dibikeun cager, eta mah balasan nu leutik ti Allah. Betul. Jadi apa balasan terbesar dari Allah dari kebaikan yang kita lakukan? Thawabul hasanati al hasanatu ba'daha. Kebaikan yang paling baik itu dibalas oleh Allah dengan kita bisa melanjutkan kebaikan tersebut yang disebut dengan pribadi yang mabrur, bisa istiqamah dalam kebaikan. Orang yang menjadi kekasih Allah bukan yang bisa terbang, bukan yang bisa kalau dibacok nggak mempan, bukan. Kekasih Allah adalah man tawalat ta'atuh,
orang yang bisa terus-terusan taat di hadapan Allah, baik kepada sesama manusia. Maka ungkapannya adalah kun talibal istiqamah wala takun talibal karamah. Jangan mencari kemuliaan, tapi carilah istiqamah dalam kebaikan. Karena al istiqamatu ainul karamah. Istiqamah itu adalah zatiyahnya kemuliaan. Orang bisa meneruskan kebaikan, sesungguhnya itulah kebaikan yang sejati. Maka teruskeun tadarusna. Kamari tamat teh tadarus cek. Bu, halo, bu, kamari tadarus tamat teu. Ari ieu panon urang mata loba keneh kana Quran, loba keneh kana sinetron. Neng, neng, loba keneh kana Quran, loba keneh kana HP. Heuh da tarungkul wae nyerepeng we HP hayo. Betul? Ibu-ibuna sinetron, budakna HP, Quranna mah ditinggalkeun. Matak teu tamat teh Ramadan kamari ge. Tamat henteu? Tamat batur mah alhamdulillah. Betul? Ayo ningali TV Pak, unggal beurang pan barudak na TV teresep kana Quran geuning. Apa? Barudak naon ngaranna teh hafiz. Aya? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun 'anil naba'il 'azim. الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا. Indungna Pak Ibuna nonton TV bari ceurik hayang boga budak kitu Gusti. Aya teh nu kitu. Aya nu kitu, hayang boga budak bisa kitu, hayang teu abdi rek ngabejaan, moal bisa. Ai teu daek masantrenkeun mah moal bisa. Betul? Betul. Kita kalau soal pendidikan anak kadang-kadang banyak alasan, Pak. Pondokkeun budak, pasantrenkeun budak, pokna teh aduh, saya mah teu bisa ngabiaya anana, ripuh. Ai motor ngiridit goblok. Bener Pak, abdi serius kalau soal pendidikan Pak, betul. Sok we pikiran ku Bapak, budak-budak titah di pasantrenkeun ngomongna kolotna teu mampu ngabiayaan. Ai motor pan boga dua, bari jeung ngiridit. Padahal motor mah ruksak. Begitu budak asup ka pasantren mah meunang pendidikan, lain wungkul dunia kabelaan teh nepi ka akhirat jadi budak nu soleh. Betul. Betul. Mikir atuh sia teh. Ya Pak, betul Pak, saya serius Pak kalau soal ini. Maka Pak, kalau sekarang orang rame-rame bela agama, buat saya bela agama yang ngaji. Betul? Ulah bela agama gandeng, tapi aing ngaji tara, masjid kosong, bela agama naon? Betul? Setuju? Abdi lain pernah di kandang NU Pak, di mana-mana kayak gitu. Jangan sampai apa? Jangan sampai kita melupakan apa yang pokok yang harus dilakukan. Kan ku anfusakum wa ahlikum naro, diri lalu keluarga. Bagaimana kita mau membela orang lain sementara keluarga kita saja dijerumuskan ke hal yang tidak baik? Setuju Bu? Sinetron apal, pengajian majelis taklim teu apal-apal. Matak unggal Ramadan teh dalilna teh ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Man fariha bidukhuli Ramadan kitu we hayo. Bari eta nu ngadengekeunna mah teu apal-apal. Tapi memang ahli ilmu seperti itu. Kata guru saja, ahli ilmu itu adalah orang yang setiap mendengar ilmu itu serasa baru, heuh da belegug.
nya sok we geura ngadalil teh pasti kiai man soma ramadhana man qoma ramadhana ti tanggal hiji nepi ka tanggal 30 eta we haben bari jeung teu apal-apal nu ngadengekeun nama ai sinetron we tereh apal nya ceu model dunia terbalik teh wah apal kabeh betul ti mimiti ti Cibarengkok aya longsor banjir pindah ka Ciraos aya si Akum apaan si Esih pamajikan teh anakna ngaranna si Febri tuluy aya deui si Aceng ari si Aceng mah kawin teh ka si Em boga budak ngaranna si Edward nitohanna teh ngaranna Masuha si Em maot geus kawin deui pan ka si Lilis boga budak ngaranna si Cindy nu katilu aya si Dadang mah pan pamajikan teh si Ikoh anakna teh ngaranna si Debi mitohana nyatana Wasain ari Wasain teh nu kawin jeung si Entin anu hayang kasih entin mah sabenerna si Mulyadi nu kaopat aya si Idoy si Idoy mah melehoy pamajikanna teh ngaranna si Atem anakna ngaranna Jennifer si Atem na maot geus kawin deui ayeuna teh ka si Jenab si Jenab mah anakna Bos Ben Bos Ben ngalamarna teh ka lain ka Bu Guru Yola si horeng teh ka si Popon nya Mus Apal, Ustad Kemet, si Kusoy, si Juned, Wasaum, Wa Irah, Ceyoyo, si Entut, si Encut, si Engkom, si Koswara, Bos Idan, si Inin, si Ucuy. Nya, betul? Aya si Asep, aya si Dudung. Gening Ustad Apal ngahaja aing meunang ngapalkeun paranti pangaosan. Bu ada teu kudu hayo we nonton Pak hayang apal nu kitu mah asal pinter we nah aja Pak mun sok ngapalkeun nu kitu teh da aing ngaji wae teu da ngahuleung bari jeung teu ngarti teu dah leres Pak wios abdi kikituan wios teu wios kumaha da Bapak mah teu milu mayar anggar we nu mayar mah panitia betul Bu halo paloba si Akum jeung si Idoy pan seru Pak cek si Akum teh ka si Idoy Doi jangan lupa besok kamu harus berangkat ke kebun kusoy mau ngapain atukum Doi Idan kan sudah bilang sama kamu itu diangkat menjadi mandor mengawasi orang yang kerja kusoy itu mau panen seluruh hasil panen kusoy diborong sama Idan kamu yang mengawasi orang kerja kamu mah kecepetan kum Doi yang penting besok kamu harus berangkat ke kebun kusoy kamu mengawasi orang yang kerja bawa rotan jadi mandor oh saya lupa atukum cenah Bu naon we ngomong malah halo naon tadi teh oh deui lah ai sinetron mah babari apalna teh nya kunaon sabab resep sabab naon maka ngaji oge mimitian heula ku resep meh napak betul model abdi Pak lamun dititah ngapalkeun keur mondok titah ngapalkeun kudu rudet abdi teu asut Pak mending keneh sakadaek oh heueuh gitu jadi tidak ada tekanan sarua jeung ibu nonton sinetron kunaon alurna nepi ka apal tokohna nepi ka nyaho sabab ku resep jalma oge nyaritakeun sejarah Sam'un Al-Ghazi dan lain sebagainya kalau kita sudah mulai suka maka insya Allah akan mengikuti dan mudah untuk masuk betul sama anak begitu Pak harus mengerti harus awali dengan dia menyukai Al-Quran maka orang bakal gampang ngasupkeun Quran betul menyukai sejarah Islam menyukai ilmu tauhid menyukai ilmu fiqih menyukai ilmu akhlak tasawuf sehingga kita mudah untuk memberitahu kepada mereka jadi budak teh sinar resepeun heula resepeun ka sakola semangat ka pasantren semangat ngaji ku urang motivasi betul da ayeuna mah dicepret macarekan buka seto kalau dulu zaman kita betul Pak ya abdi ceuli Pak gede kieu bari jeung leuleus kunaon da abdi mah bodoh ngaji na loba teuing dijiwir
Baheula mah nya nafsu ka guru ngaji teh. Ka kolot nyarekan nafsu Pak, tapi geus mah ayeuna oh heueuh mun harita aing teu kitu meureun riweuh pisan. Leres. Ayeuna wae pan urang teh hese jadi jalma hade. Komo mun teu baheula dididik ku kolot sapertos kitu. Betul. Betul. Resep henteu maca Quran. Tadarus resep. Hoyong gaduh budak tiasa hafal Quran. Tapi hati-hati, memang hari ini Pak banyak orang hafal Quran tapi nggak ngaji fikih, arti akhirnya berfatwa sembarangan. Betul. Maka kalau mau benar-benar menjadi orang yang memberikan fatwa harus punya referensi yang banyak dan dia harus mengaji yang disebut dengan 12 fan yang pokoknya itu adalah tauhid, fikih, akhlak. Tafsir, hadis itu lumayan tinggi dan itu lain-lain lah itu kalau ngaji itu. Yang sudah instan ya ngaji ilmu tauhid, ngaji fikih, ngaji akhlak. Tauhid Abul Hasan Al-Asy'ari, Abul Mansur Al-Maturidi. Fikih Madzhabul Arba'ah salah satunya dipilih. Lalu akhlak tasawufnya itu mengikuti Asy-Syaikh Junaidi Al-Baghdadi termasuk Al-Imam Al-Ghazali. Itu baru Ahlus Sunnah wal Jamaah kriterianya. Insya. Maka iya ge Pak, geus beres Ramadan kudu angger pinuh masjid. Pinuh henteu. Ulah seuri ditanya, pinuh henteu? Pinuh keramik nama. Atawa pinuh ku hawanya. Halo. Anu berjamaah nama angger we Mang Mod. Mang Suhadma nya anu geus raripuh teh beda jeung di mana di Haram, beda jeung di Nabawi. Di Nabawi itu di Haram itu selalu penuh dengan orang-orang yang berjamaah setiap waktu. Betul Pak? Maka diberkahi dengan kata lain Allah menyebut alladzi barakna haulah, diberkahi sekelilingnya. Kenapa? Karena punya masjid yang makmur dengan orang-orang berjamaah. Wa idz ja'alnal baita matsabatan linnasi wa amna. Tuh semangatan ibu-ibu. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Dan tatkala aku jadikan Baitullah masabatan linnas, tempat menetap manusia, tempat kumpul jalma-jalma kaum musim haji. Wah, lebih dari 3 juta, apalagi sekarang nambah kuota. Kenapa nambah kuota? Karena Arab memang sedang repot. Betul. Sekarang negara-negara Arab repot Pak, termasuk secara ekonomi. Mereka itu punya minyak. Iya Pak, kalau minyak kan kelamaan disedot, dibor, ya habis Pak. Betul. Maka kita harus bersyukur jadi bangsa Indonesia, jadi warga Nusantara. Kenapa? Karena kita mah Pak, kekayaannya itu lengkap. Dan pokoknya adalah kita memiliki tanah yang subur. Ai taneuh mah Pak, nu penting mah dijaga. Nepi ka anak incu buyut terus-terusan bisa angger dimanfaatkeun. Nu penting urang nawe daek ngajaga ekosistem, ngajaga taneuh kumaha carana. Ulah hayang wae dipelakan perum geura. Betul. Hutannya jangan digunduli. Ayo ngomong pan masuk Pak Eko. Nya Pak Eko teh maksudnya ekosistem dijaga keseimbanganana. Manuk diaralaan dakit caumania. Atuh akhirna hileud ripuh beuki loba nya. Orai geura dihakanan. Nya orai dihakanan ku jelema pan ayeuna mah loba ngarala orai tuluy dihakanan di daharan. Betul? Kos eueuh deui we dahareun atuh. Betul Pak? Eta teh gara-gara nanaon? Gara-gara salah arti. Pan lamun pangajian ge kadang-kadang sok dibagi snack, disangka mah senake, padahal mah senacek ieu mah. Ya, betul. Osok ada harus snack. Snack senake atau senacek.
Ai senacak mah eta nu kararieu teh ngaranna naon? Senacak. Ari orai mah naon? Senake, tapi macana pan sarua snack. Nya betul? Diajar gara bahasa Inggris ulah kos abdi boga jamaah milu umroh. Ayo milu umroh panda teu bisa teh apa ngahuleng pabalik ti masjid teh hareupeun moal bari gegerentesan ngomong gegerayaman Alif Yasin Karim. Alif Yasin Karim. Cek abdi Kang es krim coy. Maka jeung Alif Yasin Karim atuh sia mah. Hari bingung mah kitu Pak. Aya deui Pak jamaah ngadenge qomat. Allahu akbar Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kahareup ai imam pan dihareup. Sawo. Sawo. Kang naon cau sawo. Ari maneh sok Jumatan tara cek abdi. Sawu wa'tadilu wa aqimu sufufakum. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Malik yaumiddin. Hoyong henteu? Hoyong henteu? Naon hoyong? Ziarah haramain. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Teu cukup ku amin. Kudu nabung jeung daftar. Betul? Napa sing amin-aminan oge itu nabung jeung daftar mah moal aing meta ngabejaan. Urang masuk hayo wae amin ari usahaan teu. Halo. Halo. Lah balik deui naon? Masjidna makmurkeun sapertos urang kamari Ramadan. Lanjutkan. Betul. Baca Qur'annya teruskan karena termasuk tempat yang diberkahi oleh Allah adalah tempat di mana di tempat tersebut banyak dibacakan ayat suci Al-Qur'an. Terus-terusan dengan istiqamah. Insya tambahan ku zikir. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Istighfar minimal sehari 100 kali. Baca hauqalah, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Maka Allah akan jauhkan dari musibah. Musibah paling kecil adalah bingung. Paling tidak kita enggak bingung. Nanti mau pilkades kita bingung. Baca hauqalah minimal 100 kali, insya Allah lah diberi petunjuk oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Meh teu bingung. Bingung sahanya akhirna mah nu ieu mere. Nu ieu mere. Nu ieu mere. Si horeng jawabanna teh eta, neangan nu panggedena mere. Kamari Pak usum pileg, bohong. Usum pileg kamari ka abdi geus seueur Pak. Caleg nu datang. Wah, ti lintas partai loba. Tapi sadayana oge teu aya nu ditarima. Naon sababna? Duitna leutik. Mong cek abdi. Ada politik mah kitu atuh Pak. Leres? Betul? Dan saya bukan sedang ngomong untuk saya Pak. Tapi untuk pembebasan tanah, nambahan yang pasantren, yang pembangunan. Duh, aing mah ngadahar duit politik mah duka teuing ka mana, Pak. Betul? Matak abdi mah tara didahar duit politik mah paling beulikeun kana mobil gitu. Halo. Tapi memang betul Pak, saya nggak pernah main soal seperti itu. Makanya saya bebas Pak, pri kemanapun saya pri Pak. Karena saya nggak punya partai dan dari partai manapun. Halo, halo, apa? Zikir apa Pak? Insya an ustadna kamari
meninggal yang banyak. Anu sok zikir dina TV. Aya ya. Ustaz Arifin. Ustaz Arifin meninggal. Ustaz Arifin pan zikir mun ceramah teh. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Saudara Arifin yang dicintai oleh Allah, manusia ingin kehidupan yang bahagia, padahal hakikat bahagia ada pada diri kita, yaitu ketika hati diberikan ketentraman oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketentraman hati bisa didapatkan oleh setiap manusia yang dia mau mengingat Allah dengan banyak mengucapkan asma-asmanya, dengan banyak memujinya yang disebut dengan zikir kepadanya. Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Ingatlah dengan mengingat Allah, maka hati akan diberikan ketentraman. Subhanallah. Aya ceramah, na ceramah na TV mah da rupa-rupa apa. Aya nu ceramah na TV teh kieu. Hakikat puasa adalah membentuk manusia yang bertakwa. Intinya pengendalian diri agar kita terhindar dari sifat-sifat tercela, sekaligus memiliki kepekaan sosial yang tinggi. Masih banyak saudara-saudara kita yang hidup di bawah garis kemiskinan, janda-janda tua, orang-orang jompo yang sudah tidak mampu, yang hak itu harus diberikan kepada mereka. Mau ngirim THR di ATM ngantrinya panjang, capek, pakai Gojek, goblok. Pak, aya nu kitu. Para ke iklan tuh da ayeuna mah. Halo. Halo. Geus lah ulah loba teuing lah, nu kaluarna ulah loba teuing geus India, geus Arifin Ilham, geus Habib saya geus. Bingungeun nu mayar karunya. Halo. Teraskeun. Lanjut. Saudara kaum muslimin rahimakumullah. Nah maka Pak, kuncinya tadi zikir yang utama itu kan sholat. Maka penuhi dengan berjamaah di masjid-masjid kita, musola-musola kita. Kenapa demikian? Karena dalam sholat itu ada paling tidak 3 unsur kebaikan. Berapa Pak? Saya ngomong paling tidak berarti lebih banyak lagi. Tapi paling tidak 3. Apa? 1, kalau orang mendirikan sholat, maka dalam sholat ada unsur spiritual. Artinya orang sholat berarti menghadap langsung kepada Allah. Orang Pak, kata Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, paling dekat dengan Allah itu ketika dalam posisi sujud. Dengan jaminan diberikan kehidupan yang tentram karena zikir yang utama adalah sholat. Kenapa utama? Orang bergerak badannya zikir dengan gerakan sholat. Orang membacakan bacaan sholat berarti zikir dengan lisannya. Kalau hatinya bisa hudur, kalau hatinya bisa khusyuk, berarti semuanya zikir kepada Allah. Diberikan ketentraman, di akhirat ditunggu oleh surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, dalam sholat itu ada unsur medikal, artinya kesehatan. Orang yang mendirikan sholat mesti sehat. Bahkan dulu Pak ada buku yang berjudul Senam Sholat. Maksudnya apa? Orang sholat itu sudah otomatis dia senam. Walaupun tidak boleh Pak orang sholat meniatkan olahraga. Itu mah bonus. Betul. Ada lagi Pak penelitian yang menyebutkan, orang kalau mau qiyamul lail, bangun malam, tahajud, witir, hajat,
maka dia akan terbebas dari penyakit jantung insya Allah. Kenapa? Karena di sepertiga malam, di seperempat malam, jantung kita itu sedang lemah, memompakkan darah ke seluruh tubuh. Maka kandungan oksigen di sel darah merah yang ikutnya itu pun ikut tersendat. Kan biasanya lamun jantung teh eta Pak aya naon namina teh pembekuan non. Leresnya. Maka Pak ketika kita bangun lalu kita berangkat ke kamar mandi, wudu, mandi kalau sudah dari jam 2 jam 3 itu sudah bagus Pak mandi. Lalu kita bergerak maka jantung terpacu. Kalau jantung terpacu maka lancarlah aliran darah ke seluruh tubuh kita. Jantungnya terbantu dengan gerakan kita, maka jantung akan sehat. Dengan apa? Sholat. Betul. Wallaili idza as'asa was-subhi idza tanaffas. Pada saat orang tertidur lelap, seorang manusia bangun. Untuk apa? Untuk menghadap kepada Allah, bermunajat, ya Allah aku banyak dosa. Ka kamar mandi tuluy naon netepan salat, terus taubat istighfar bari ceurik, tos beres istighfar, terus maca Quran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Kokojo Yasin Pak. Wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin. Cerik deui Pak, da sedih atuh loba dosa. Kira-kira apa lamun jalma kitu tiap wengi sae henteu. Sae henteu. Ai urang osok tara osoknya nanya atulah abdi urang bade kitu moal insya jawaban yang paling masuk akal adalah insya. Hari insya Allah mahartina moal. Enya Pak, orang Sunda itu bakat tingkul lemas mun moal teh insyaallah. Kang, mampir heula atuh karo rompok. Aduh, hatur nuhun, insyaallah sanes waktos moal eta teh. Ya. Betul? Dalam mun geus pasti mah okeh ngomongna oge. Kumaha isukan teh arek moal? Okeh. Ayeuna mah make bro, oke bro. Atawa asyap. Ya. Betul? Ini mana ngarti asyap. Ini di dia mau komet tegaul gara. Aya ini di dia gaduh Facebook. Nah seri di abdi mana ini di abdi di Kuningan Pak. Di abdi mana ini YouTubean. Minimal saminggu sakali. Mun rek pangajian teh YouTubean heula. Mani kana speaker kun gogorowokan. YouTube alaina taubatan nasuha. Cek abdi lain YouTube eta mah watub sia teh. Disangkana mah meureun YouTube. Halo. Nya dari geus pasti mah ngomongna naon? Oke bro. Lamun baheula mah tahun 80 akhir tahun 90 lain bro ngomong teh. Mek. Oke Mek. Nya. Betul Pak? Dulu sempat begitu ya? 80 akhir lah mau ke tahun 90 ngomongnya oke Mek. Hiji waktu diajak museup kiriwil menang lauk mujair dapat ikan mujair Mek. Kedua menang emas kiriwil menang emas dapat ikan emas Mek. Nu katilu menang gurame kiriwil dapat ikan gurame. Euy. Nges mana wae. Naon si teh siri? Kunaon siri? Da tepi ka sirian. Halo. Lanjut. Naon cenah dengan salat
orang sehat. Betul. Yang ketiga, dalam sholat ada unsur sosial. Kalau orang benar mendirikan sholat, maka yakin sosialnya akan baik. Kenapa? Karena tidak akan menjadi pribadi yang sombong. Contoh Pak, orang berjamaah berarti kan sering bertemu, betul? Betul. Berarti mulai terbentuk sosial bagaimana? Sekarang Pak, yang paling ngeri sekarang, mungkin kita pegang HP Pak, waktunya sholat bisa lah. Leres? Waktunya kerja, kerja lah. Waktunya ngaji, ngaji lah. Waktunya ngajar, ngajar. Anak-anak kita berikutnya bisa enggak Pak? Betul. Makanya di NU itu menginstruksikan tradisi-tradisi dahulu, kumpul seperti ini halal bihalal, atau pernikahan diramaikan, khitanan, maulidan, rojaban yang melibatkan orang-orang banyak harus semakin digalakan. Kenapa? Karena anak-anak kita sekarang ini Pak, sosialnya mulai terbengkalai. Karena apa? Di antaranya karena gadget. Kadang-kadang ditanya gehese. Betul. Na'udzubillahi min. Ini bahaya Pak. Kalau dibiarkan bahaya. Kita masih bisa. Anak kita bagaimana? Halo. Halo. Lanjut. Orang Pak, kalau sholatnya sendiri bagaimana? Seperti sholat sunnah umpamanya. Duha, tahajud. Itu membentuk sosial atau tidak? Membentuk Pak. Bagaimana? Orang kan ruku. Allahu Akbar. Kita baca subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Betul. Orang sujud membaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Betul. Itu ikrar kita di hadapan Allah ketika ruku dan sujud. Maha suci Tuhanku yang maha agung, yang maha tinggi, dan dengan memuji kepadanya kita ikrar bahwa yang agung hanya Allah, yang tinggi hanya Allah. Kalau sudah ikrar inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, semuanya milik Allah, maka kita tidak akan menjadi pribadi yang sombong. Awal kesalahan itu kan sombong Pak. Sombong itu apa? Sombong itu menolak kebenaran. Sombong itu apa? Sombong itu merasa diri lebih baik daripada orang lain. Betul. Mimitina kitu Pak. Tina sombong, mata gengsi dielingan ge. Hese. Aya nu kitu. Aya nu kitu. Kalau orang benar sholatnya, nggak akan jadi pribadi yang sombong. Merasa diri lebih daripada orang lain. Hadirin saudara-saudaraku yang budiman, pemirsa TV One dimanapun berada. Halo Bapak, sehat Pak? Ibu sehat Bu? Alhamdulillah. Masih ingat tidak sama AA? Halo? Walaupun memang AA sekarang mah jarang muncul di TV ya Pak. Kalau ada di TV sekarang bukan ceramah, tapi diskusi kebangsaan ya. Berpikir itu bukan debat, itu diskusi bagaimana negara yang sebesar Indonesia tetap utuh, betul? Setuju tidak? Dina acara naon teh? ILC teh Indonesia Lawyers Club, betul? Anu pembawa acara teh sekolah teh Pak Karni kieu mun ngomong Pak, kira-kira ting bener ting kira-kira kieu Pak Karni. Pemirsa, di mana ada cinta, maka di sanalah ada kehidupan.
Mahatma Gandhi, tokoh nasional India. Kita rehat sejenak. Kira-kira gitulah kira-kira. Halo Ibu. Halo. Ada salah satu ulama tasawuf bernama Syekh Sufyan Ats-Tsauri. Beliau menyebut begini, manusia punya satu kesalahan dengan sesama kita, dengan sesama makhluk. Itu akan lebih berat tanggung jawab di hadapan Allah daripada membawa 70.000 kesalahan yang langsung kepada Allah. Itu teh kenapa? Jawabannya begini, orang dosa langsung kepada Allah, kalau benar-benar taubat, ia menyesal, ia bersedih atas kesalahannya, lalu ia meniatkan dirinya untuk meninggalkan kesalahan, mengganti dengan kebaikan, maka diterima taubat oleh Allah, dihapus dosanya. Betul? Tapi kalau satu pun dosa kepada sesama, Allah tidak akan memaafkan, Allah tidak akan mengampuni kalau orang yang bersangkutan tidak memaafkan. Betul? Makanya menurut beliau, satu kesalahan terhadap sesama kita lebih berat daripada 70.000 kesalahan yang langsung kepada Allah. Oleh karenanya Pak, yang harus kita pupuk adalah bagaimana kita membersihkan hati ya. Jangan sampai dalam hidup ini ada yang mempengaruhi tingkah laku, sikap kita selain Allah dan Rasulnya. Ingat apa? Halo? Orang yang bahagia orang yang ucapannya, tingkah lakunya tidak dipengaruhi apapun kecuali hanya oleh Allah dan Rasulnya. Ambil contoh boleh Bu? Halo? Ibu ke pasar, ibu teh belanja di pasar. Ternyata ibu teh ketipu. Barangnya jelek, harganya mahal. Kira-kira ibu jengkel tidak? Marah tidak? Ibu teh jengkel. Kembali datang ke tukang dagangnya, ternyata sudah pulang Pak. Begitu ibu sedang pusing, anaknya ngomong, mama pengen balon. Diam, kamu teh sudah tahu mama teh ketipu. Mama teh lagi pusing, kamu minta balon. Mau nanya, anaknya salah tidak? Salah tidak? Kenapa dimarahi ya? Betul? Berarti sikapnya dipengaruhi oleh sikap manusia. Padahal Allah tidak menyuruh seperti itu. Betul? Pulang ke rumah naik angkot, di angkot cemberut. Datang ke rumah suaminya pulang kerja. Mama kenapa enggak baca salam? Kenapa mama cemberut? Diam, bapak mah gitu, makanya kalau ke pasar teh mama teh anter. Jadinya mama teh ketipu, barangnya jelek, harganya mahal. Mama, besok kita antarkan lagi kepada penjualnya ya. Papa juga kan baru pulang kerja, bikinin kopi atuh mah. Bikin aja sendiri. Nanya, suami salah tidak? Salah tidak? Kenapa dimarahi jadi nambah-nambah dosa ya? Itu berarti dipengaruhi dengan situasi, kondisi, dipengaruhi dengan keadaan. Harusnya apa? Jadi manusia itu orang lain baik sama kita, kita baik. Orang lain buruk sama kita, kita tetap menjadi pribadi yang baik. Setuju tidak? Tidak ada yang mempengaruhi sikap kita kecuali Allah dan Rasulnya. Maka dia akan bahagia. Inilah pribadi yang istiqomah. Betul? Bila hati kian lapang, hidup susah,
terasa senang walaupun badai menghadang, dihadapi dengan tenang. Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati, lentera hidup ini. Betul? Halo? Bu, ulah marah laweng we atuh. Halo? Jadi pribadi yang istiqomah, moal unggut kalinduan, moal gedag kaa. Badai dan gelombang yang datang merintang takkan merubah haluan cita-cinta. Cek Wah Haji Roma, da abdi makadinya teu uwa. Seuri teu percaya. Ieu makalah seuri. Serius. Bieu ku abdi dibejaan. Kabeh oge ponakan Haji Roma nyerebut uwa ka Haji Roma teh. Percaya? Heuh, batang abdi ge nyebut uwa we sarua. Ngan uwana ieu mah uwa tere. Jadi abdi jeung si Ridho teh pateterean eta teh. Nya si Ridho lain anak indung bapa aing lain anak indung bapa si Ridho. Jadi tere we kabeh tuluy teu wawuh. Halo. Badai dan gelombang yang datang merintang takkan merubah haluan cita-cinta. Artinya apa? Kalau sudah tujuannya Allah, kalau yang sudah mempengaruhinya hanya Allah, naik turun kehidupan gak jadi masalah, Pak. Ini yang disebut dengan istiqomah. Lalu Allah sebut, innal ladzina qalu rabbuna Allahu tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Saur Allah, di akhirat jaga bakal aya jalma nu dibubungah ku surga na Allah. Amin. Mau tidak? Amin ya Allah ya Rabbal. Yang kedua, dalam hidupnya di dunia ia dituruni malaikat oleh Allah yang membawa rahmatnya. Mau tidak? Amin ya Allah ya Rabbal. Bahkan disebut alla takhafu wala tahzanu. Dalam kehidupannya tidak ada rasa takut, tidak ada rasa prihatin. Kenapa? Mau prihatin apa? Kan punya Allah. Betul. Rek prihatin kunaon. Bahkan orang-orang baik, Pak, para wali Allah itu justru kalau sedang diberikan kesedihan beliau gembira. Betul. Aya istilah gering ari gering na para wali teh seperti lebaran untuk beliau-beliau. Betul. Jadi lamun gering teh asa lebaran. Ai urang mun lebaran bunga henteu. Mun lebaran bunga henteu. Bunga bisa dahar ti beurang ya, Ceu. Betul. Geus lila teu dahar, tuluy bisa dahar ti beurang pan bunga. Itulah para wali kalau diberikan sakit. Itulah para wali kalau diberikan kesusahan. Itulah para wali kalau dicoba dengan yang pahit oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka alla takhafu wa la tahzanu. Makanya, Pak, dalam istilah ulama tasawuf paling tidak tingkatan takut itu ada dua. Aya seberapa? Dua. Nu kahiji aya khauf. Nu kadua aya khasyah. Apa bedanya? Kalau khauf itu adalah takut kepada Allah tapi masih ada makhluk. Kenapa kamu ibadah? Takut ya. Takut kenapa? Takut nanti masuk neraka. Takut nanti disiksa di alam kubur. Kenapa kamu meninggalkan maksiat? Takut nggak masuk surga. Takut sama Allah tapi masih ada makhluk. Surga, neraka itu kan apa? Makhluk. Tapi kalau sudah naik ke khasyah, naik ke apa? Ke khasyah. Khasyah itu adalah takut kepada Allah dan sudah tidak ada lagi makhluk. Kenapa kamu ibadah? Takut sama neraka ya? Tidak.
Neraka pun makhluk Allah. Wong malaikat Malik saja di neraka nggak merasa panas. Lalu kenapa beribadah? Saya takut Allah nggak ridho. Kenapa meninggalkan maksiat? Saya takut Allah nggak ridho. Ini takut dan sudah tidak ada makhluk lagi. Makanya yang tingkatan khosyah itu Allah sebut innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Ulama itu mesti apa? Mesti orang yang memang betul-betul ilmunya luas dan juga takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Halo. Halo. Insya maka Pak, terakhir saya ingin mengatakan halo. Kalau pengen hidup berumah tangga, bertetangga, bermasyarakat, ini dalam rangka halal bihalal Pak. Supaya kita harmoni, supaya kita bersatu, supaya kita baik dalam kehidupan bermasyarakat, berorganisasi. 4 hal apa yang dikatakan oleh Asy-Syaikh Tajuddin Al-Malibari. Berapa Pak? Sabaraha Bu? Mana nu 4? Hiji, jangan punya hati ingin diberi yang disebut dengan toma. Toma berbeda dengan roja. Toma itu berharap tapi tidak berusaha. Kalau roja kan berharap dengan usahanya. Betul. Hayuh we hayang dibere ku batur hate teh. Lamun jalma hayang we dibere hatena, maka bakal loba nyeri hate. Tetangga balik di kota, menang oleh-oleh ya loba. Lah tenang we engke pasti kebagian. Aipek mah ternyata bukan oleh-oleh, punya dia itu titipan. Akhirnya enggak kebagian, ngomongna naon eta jalma tiba heula hirup teh koret we. Ai cek pamajikanna teh, bener Kang. Saruana eta mah karoret. Aipek mah torojol teh ninina. Ninina teh ngomong, "Mane mah teh nyahoun indung bapana oge koret." Cenah kitu. Jalma nu geus maot Pak disarebutan koretna. Gara-gara hayang naon? Hayang dibere. Nauzubillahi min matak ulah hayang dibere. Tapi lamun dibere mah tarima. Bahkan lamun dibere ku batur, tembongkeun urang sing bunga dibere. Dibere pakaian THR. Aya jalma panggih, pake Pak. Supaya orang lain apa? Senang. Yang memberinya itu merasa senang. Karena kita memakainya. Betul. Ulah ieu mah dibere baju ku batur pas rek kondangan bareng sugan teh terek hadir jalma nu merena teh dipake ku urang barang ningali rentang-rentang teh kajauhan. Jalma itu teh aya balik deui diganti. Da bisi disebut ti urang. Pan aya nu kitu? Aya teh aya. Nah, ngadoakeun hanteu jadi cucuk dina hirup batur. Atuh riweuh hirup kitu. Betul. Coba bayangkeun mun di pamulihan, jalmana teu hayang dibere tapi berusaha mere. Jadi parahi mere atuh akhirna hade. Betul. Rumah tangga sarua kitu. Nu kaopat geus suara. Nu katilu berarti teu malaweng dia. Nu katilu mun salah, urang mun boga salah ka hiji jalma, ulah era, ulah gengsi, menta hampura. Sabab hareupeun Allah masalahnya salah, dosanya siksa, betul. Oh saya mah orang kaya, salah sama orang miskin, gak bisa. Orang kaya mah bebas, bebas cek saha sia teh. Cek saha, cek akum. Si akum atuh kitu, paling oge si Dadang. Betul? Betul. Paling oge si Dadang, istilahna teh si Dudung, Pak. Ini selalu ka mana wae ngomongna, Bapak masuk itu mancingan lah aing. Halo. Halo. Boga salah menta hampura. Kadenya teu mandang ai salah mah teu mandang beunghar, teu mandang boga jabatan teu. Salah mah naon we? Salah we kudu menta hampura. Sabalikna jalma lamun batur boga salah ka urang ya nomor kaopat. Lamun batur nu boga salah ka urang maka teu dipenta oge hampura. Teu dipenta hampura oge ku urang geus dihampura. Walaupun ada istilah memaafkan itu mudah, yang susah adalah melupakan kesalahannya. Cek kuring hampura geus nganyeri kana hate cek nya ku aing dihampura tapi aing moal poho kasalahan sia.
Aya nu kitu. Aing hampura mah gampang cenah nu hese mah mau pohokeun kasalahan. Nah, tapi lamun rek ikhlas mah Pak moal Pak bisa bersih. Urang boga salah minta hampura batur nu salah ka urang teu dipentage ku urang geus dihampura. Moal aya tawuran, moal aya ribut, moal Pak. Betul. Insya ai ibu sok minta hampura tara ka salaki. Oh sok tara setahun sakalinya. Bapak osok minta hampura tara Pak. Sarua deui satahun bari jeung paduae balik di masjid. Datang ka imah, tuluy salaman. Bapana hampuranya. Heueuh aing ge hampura. Tuluy dahar bareng, aing masak teu ngeunah. Ai sia rumah tangga jeung aing geus lila teh masak kieu wae. Sia teh bagug masak, ieu teh pasakan naon ieu tiis kieu. Teu karasa asin-asin acat. Sia teh gableng uyah ku aing pang meulikeun 5 truk cenah. Eta lebay Pak. Betul, kakareke bieu minta hampura. Jadi geus ribut deui kunaon teu jeung hate. Kuduna mah jeung hate minta hampura teh. Mulang di Masjid Idul Fitri. Tuluy jol ka bumi teh Pak, salaman heula kabeh majikan, anak. Tuluy dahar babarengan, geus salse, geus nyantai tah bapak calik dina kursi. Ibu ieu rubiahnya. Rubiah. Urang nyahoannya. Rubiah terus di dieu mah eueuh gadis aya ge cawene. Nya bener? Terus naon deui? Ai celem aya. Heeh. Lamun disalem sok aya, hayang dewa celem lamari. Di dieu aya? Hah? Eueuh. Atuh naon nu aya di dieu nya? Gili ayanya gili. Aya gili naon? Abrug. Aya heuh. Jembatan, heuh lah aing ge nyaho. Ari ujur aya teh. Hah? Kitu ujur. Ari ilok. Aya ilok deh. Alus. Itulah Indo. Alhamdulillah. Halo. Pamajikan dihandap, barudak dihandap, salaki di luhur. Ibu tah pamajikan. Nyontoan pangheulana nyuuh kana lahunan salaki bari sing bener minta hampura. Akang hampura nyai ti luhur saujung rambut tepi ka handap saibas dampal. Lamun teh mah nyai salila jadi pamajikan akang can bisa jadi pamajikan anu solehah. Can bisa ngabungahkeun akang, can bisa ngadidik barudak akang nyai hampura. Kadang-kadang akang lamun eueuh nyai teh sok niridit teu bebeja ka Mang Ocad akang. Aya nu sok niridit teu bebeja. Aya nama lain ngiridit Pak, online. Betul? Aya teu pamajikan bapak nu sok balanja online teu bebeja ka salakina. Aya henteu. Aya nu ditonton we unggal sore pan ajab. Nya, bener? Ibu teu nyahoan, aya film ajab nu paling anyar teh naon? Ajab istri yang belanja online tanpa sepengetahuan suami. Ketika mati jenazahnya dibawa JNE. Dipaketkeun sia. Matak bebeja dina naon teh. Jol-jol. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ustad, mohon. Naon Pak? Paket. Paket pan aing henteu balanja. Bebeja. Ibuna. Ieu paket saha? Muhun cenah. Main muhun wae iraha balanjana nah teu bebeja aipokna teh kamari teh bade bebeja ngan hilap deui lah hilap wae sia mah nya aya nu kitu atuh berarti sarua jeung pamajikan aing. Nauzubillahi min
Cek salakina teh Pak sarua diusapan angger salakina. Da memang kieu Pak, mun salah pamajikan pangheulana dosa teh pan saha? Salaki. Matak sing gede hampura salaki teh. Leres? Diusapan cek salakina teh nyai. Nyai anu geulis pamajikan akang sanajan nyai teh menta hampura yakin ku akang dihampura lahir teu makaning batin. Sabalikna akang lumur maklum nu disuhun waning galih anu dipamri hampura anu ditenda. Lamun teh mah akang salela ieu can bisa jadi salaki nu mimpin rumah tangga kalawan bener nuju mardhatillah hampura nyai. Malah nyai oge teu apal kadang-kadang akang mun geus gajihan peuting narek aya dangdutan mah akang teh sok nyumputkeun duit dina sapatu hampura. Salaki eueuh aya nu kitu. Aya weh goblok. Atuh salakina nyumputkeun duit dina sapatu pamajikanana ngiridit teu bebeja, tukang kiridit datang nagih, "Ceu, wayahna ye kudu dilunasan." Aduh duka ieu teh aneh, gajihna teh saurna teh aya potongan. Jadi kumaha? Ieu teh abdi artosna tos saef deui, kumaha atuh abdi mayar? Luak liuk ningali sapatu salakina. Dicokot, "Mang, wios lamun dibayar ku sapatu sawarehna." Bareng ditingali, "Heueuh bae lah kajeun." Sapatuna dibawa, tukang kiridit balik da geus lunas. Salakina datang. Ibuna naon jiga nu rarieuh? Eta cenah aya nu nagih kiridit. Ai maneh ngiridit kitu? Mohon bapana. Nah teu bebeja ka aing, carekan ta pamajikanana pedah naon? Ngiridit teu bebeja. Tapi da eta tukang kiridit eta mah bager, cenah cek pamajikanna teh kitu. Tukang kiridit eta mah bager, bager kunaon? Eta mah daekeun dibayar ku sapatu sawarehna. Sapatu nu mana? Paranti akang digawe. Nah, aku maneh dibikeun. Da kunaon kitu Kang? Aing nyimpen duit di dinya. Atuh carekan tah salakina pedah nyumputkeun duit dina sapatu. Atuh jalma rumah tangga kos kitu menyariweuh. Betul. Tapi lamun rek daek saling hampura, insyaallah Pak, magfirah Allah dilungsurkeun, rahmah Allah lungsur, barokah Allah lungsur. Mata mudah-mudahan harapan urang mawengi ayeuna naon? Taqabbalallahu minna wa minkum. Ja'alana Allah wa iyyakum minal a'idina wal faizin. Bener-bener balik deui kana kasucian tina dosa jeung mudah-mudahan kalebet jalmi anu bagja dunia sinareng akhirat. Amin. Ya Allah ya rabbal alamin bisirri suratil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ngiringan sadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin zainil wujud sahibil maqami al-mahmud wa ma'danil karami wal jud wa ala alihi wa sahbihi wa farrij kuruba ummatihi wa aslih syu'unahum ya barru ya wadud wa auridna hawdahu wasqina min yadihi syarifah syurbatan hani'atan mari'atan la nazma'u ba'daha abada birahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nanti ditutup doa sama Pak Kiai di sini. Sekian yang dapat saya sampaikan, mudah-mudahan ada manfaat. Kurang lebihnya mohon maaf. Khudh ma shafa wa da' ma kadar. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.